batin nu usik nyaliksik ngawincik diri, bilih kasabit kaciwit ati, karumpak ungkara basa, kadudut pupuhu kolbu, mugia ridho galih jembar pangampura tina samudayaning kalepatan. Minal aizin wal faizin, taqabbalallahu minna wa minkum, syamana wa syamakum. Carita nu matak rengat kana manah, lisa nu teu merenah matak nalipak rasa, saur nu niru kalbu laku nu teluyu, mugia tong dianggo katugenah. Neda sihapunten lahir tumakaning batin, minal aizin wal faizin, di jurung andum rahayu, dina mangsa bengras rasa, urang tundung kawuwung kabingung, mapag dewangkara rasa, mugia malati ligarna ati, lir dangyangna poe nu fitri. Gagang pacul potong, bedog rarompang, kampak dekol parunglak, kenteng imah balocor, pantora rujat, waluya jadi eusi cubluk, leuweung darugul, sagara lautan kiruh. Duh Gusti nu Agung, hampura dosa manusia, boh lahirna boh batina, amin. Minal aidin wal faizin. Poho jeung kahaja jalma tempatna, laku lampah tur basa pantesna, eueuh nu nyalahkeun ka salira, pangampura nu ditedah mahetkeun tali ka sasama jalma. Tina ati nu wening tur ikhlas, simkuring neda hapuntenna, rumaos diri sakapeung sok kaancikan ieu aing uyah kidul, dina dintenan nu fitri ieu, urang silih lubarkeun kalepatan. Ginulur rahayu kersana nu maha agung, ginanjar bagja kersana nu maha kawasa, agungna pings hiji Syawal urang papagku kaikhlasan sareng kajembaran manah, ngalubarkeun kalepatan lahir batin antawis urang. Mugia Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabulkeun kana pamaksadan urang. Bilih kantos kasisit sebit kapancah kalengkah ucap, tina galih sareng manah nu setra, seja nyanggakeun wilujeng boboran Syam 1442 Hijriah. Neda sihapunten lahir sinareng batin, sajatining manusia ku melendang di alam dunya, estu tayanu bako, tayanu sampurna, nyarelekna waktu nu kalaku, lampah-lampah nu kasorang, tangtu aya tatu jeung cawadna. Kukituna dina wangkit ieu simkuring seja nyungkeun kaweningan galih, mugi kersa ngahapunten samudaya kalepatan sareng kakilapan, lahir tumekaning batin. Tina weningna ati nu surti, tina memunggang rasa nu ageng rumasa, bilih aya tutur saurna nu teu kaukur, aya lampah nu teu merenah, tur lisan nu ngajahetkeun manah. Neda pangapunten lahir tumekaning batin, mugia luntur kolbu jembar pangampura. Wilujeng boboran Syam 1442 Hijriah 2002 hiji. Taqabbalallahu minna wa minkum syamana wa syamakum.
minal aidin wal faidin.